Ari si Akang ya ti mana yeuh? Ti Brebes. Oh, Ti Brebes minta nama kreditan. Tukang kredit si Amang ya. Oh, tukang kredit karena penting mah teu ngeder urang capek. Oh. Goler we ngelungsar yo, aprak-aprakan. Iya iya sih diajar sih dina ya. Si iya diajar. Oh, ya diajari budak. Balikna diberi duit. Kemarin nempo. Gawe kredit cek balik jam berapa? Kredit kadang-kadang tertentu jam 5, jam 9.30 peuting. Menang eta menang kredit. Ah, kadang menang, kadang dudak batur. Rupana jengkal-jengkal teh mun ngayal nagi ngudak bener. Ngudak. Ya, pas ngudak tuh pasir kamari bae aku dom-doman celana. Oh. Namping terus. Lah ngudak teh mau bedog mah yo. Entong anu kurma solo. Yo non main age da mah bedog bareng. Heeh. Geus lila tukang kredit amang yo. Wah, saya 10 tahun. Mimiti tina dagang katel. Terus beboko. Terakhir lah untuk arti kene karena baju mama. Karena baju wae. Oh, karena baju gitu. Baju naon? Hah? Baju naon yuk? Wah, naon wae yo mah baju orok baju naon terus. Trending terus. Oh, trending. Trending Lekmon terus. Oh. Trending mama osok. Mama kamari untuk malik ngampok untuk serak tuh, ing. Serak teuing naon ah. Ini datang umur 2 bulan berarti ngono ya merecet. Oh. Biasana sok dianyukeun teh eta trending. Dianjuk setahun sekali. Oh. Nagina. Nagina setahun sekali. Oh. Kumaha lamun nu jauh eta? Oh, anu jauh mah kadang 3 tahun sekali. Tak kayak saya Bung Harna. Kumaha untungna eta kitu. Wah, kadang mentak itu untungnya gitu, setahun sekali, 3 tahun sekali. Gitu kayak. Heeh. Wah, direng.